إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده فقال الله تعالى في القرآن الكريم وهو أصدق القائلين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة أرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين ألا صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Para alimil ulama, para kiai, para ajengan, para ustad, ustadzah nukusim abdi fi hormat kalayan mugia sadaya dimuliakeun ku Allah, amin. Aparatur pemerintah dari atasan sampai bawahan, Bapak RW, Bapak-bapak ketua RT, sadayana tokoh masyarakat, ketua DKM, oke, pimpinan lembaga TKA, TPA, DTA, Al-Hikmah nukusim abdi fi hormat sadayana para tamu undangan, bapak-bapak, ibu-ibu, miwas santri, sinareng santriah anu sami-sami kusim abdi fi hormat. Langkung dibayun panjatkeun puja kalih puji ka zat Allah anu maha suci, ngebrehkeun rasa syukur ka zat Allah anu maha ghafur. Hakikat kudrat iradat Allah subhanahu wa ta'ala dina wengi anu ayeuna Allah subhanahu wa ta'ala parantos ngempelkeun urang sadayana dina haflah mubarakah, dina raraga acara kegiatan imtihan kalayan mudah-mudahan kempelna urang sadayana dina ieu patempatan kenging rahmat magfirah Allah subhanahu wa ta'ala, amin ya Allah ya rabbal alamin. Sholawat kali salamna mudah-mudahan salalamina dilimpah curahkeun ka junjunan alam yakni habibana wa nabiyana nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka kulawargina, ka para sahabatna, ka sadina tabi'ut tabi'in, tuk dugi ka urang sadayana. Mudah-mudahan urang sadayana kenging syafaatul uzma timantena jaga di yaumul qiyamah, amin. Hadirin jamaah yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala, mudah-mudahan sadayana jamaah nu hadir ayeuna ti bumina nuju seueur masalah, ti bumina nuju galau, nuju stres, gundah gulana seueur masalah, mudah-mudahan uih ti dieu masalahna diselesaikan ku Allah, amin. Garaduh masalah bu, apal katingali kerungna. Sadayana nu teu damang maksakeun ka ieu tempat, nyeri cangkeng, nyeri waos, nyeri bitis, nyeri sampean, maksakeun sumping kana pangaosan. Mudah-mudahan nu teu dararamang uih ti dieu sing didamangkeun ku Allah. Anu nuju gaduh sametan, mudah-mudahan uih ti dieu sing lalunas. Mun dibayar. Garaduh sametan gaduh. Kabang emok. Sing laluna sadayana, amin. Batur nu gaduh sametan ka urang sing dipaparinan rezeki kanggo mayarna ka urang, amin. Pala putra putri putu urang sadaya anu aya dina kancah pendidikan di sekolah di pesantren, sadayana sing karenging ilmu anu manfaat, sadayana sing janten murang kali anu saleh kali salihah, sadayana mudah-mudahan dijantenkeun murang kali anu berguna bagi agama dan bangsa. Urang sadayana nu malidan rizkina kiswah nafakahna
milarian rizki kanggo ngabiyaan murang kali urang sadayana. Mudah-mudahan ku Allah Subhanahu wa taala dipaparinan rezeki anu barokah, maslahat, manfaat pibakeuleun ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Hadirin jamaah rahimakumullah. Halo. Ya kembali jam-jam kuring riweuh. Waktu sudah menunjukkan jam 10. Oh, kurang sak jam. Ngaosna dugi ka jam sabaraha ieu teh? Jam 12 siap? Jam 12 siap? Dugi ka Janari siap? Dugi ka subuh siap? Ngonang apa ngontrak? Pak Ikhwan salaras nama abdi teh ayeuna teh kedahna ka Bekasi, Bu. Mung rek naon ka Bekasi dawuh nu ngonang. Halo. Upami menganalisa pengawasan sapertos ayeuna tablik akbar nu dikaitkeun kana acara penutupan imtihan naon teh? TKA, TPA, DTA Al-Hikmah nu hadir ayeuna ku abdi dianalisa ibu bapak nu sumping ka dieu niatna aya 4. Sabaraha Bu? Halo. Aya 4. Hiji aya nu niat ngaji na ka dieu ayeuna ngaji brut. Naon cenah Bu? Naon ari ngaji brut? Ngaji naribut. Mubalik ke ceramah ibu-ibu ngobrol. Aya nu nyoho HP. Aya halo. Rek ngaji rek ngobrol. Saya awan lamun ngaosna bari ngobrol Bu, saya. Daripada henteu sumping ngan ngobrolna ulas aya soraan dina hate. Halo. Anu kadua aya nu ngaji na ka dieu sumping ka dieu ngaji cir. Naon cenah? Naon ari ngaji cir Ustad? Ngajina hayang buncir. Ti barang datang nepi ka ayeuna ngagayem si Ece. Halo. Geus kabagian snack encan ya? Oh, paingan atuh. Marakal. Saya awan lamun ngaos ngagayem wae saya. Anu katilu aya nu niat ngaji nate ngajiher. Naon cenah? Naon ari ngajiher Ustad? Ngajina ngagu. Da beuteungna pinuh teuing nunutan ngajina. Saya awon. Sae dadi imam mah wayake cantang tu tibra. Terus teu ngahuleng bari ningali ana langit mikiran isuk ditagih Bang Emok. Anu kaopat ngajikir. Naon cenah Bu? Naon ari ngajikir? Ngajina bari mikir, hatena bari hatena dikir, otakna siap Bu. Ketika Bapak Ibu sekalian sumping kana ieu pangaosan diniatan ti bumi ngalengkahkeun sampean ngepatkeun panangan bari ngucapkeun bismillahi tawakkaltu Allah la haula wala quwata illa billahil. Ketika Bapak Ibu sekalian sumping karena ia pengawasan diniatan karena sejak tolabul, maka ghufirallahu qabla ayyahtua satu acan ngalengkahkeun sampean Bapak Ibu sadaya di bumi ka ieu tempat Allah ngahapunten dosa urang sadayana, amin. Bahkan rupa di dieu mah rasa mani tadi teh isuk-isuk. Halo. Tapi kemana biar teh? Bo, halo. Kalau kita berangkat dari rumah ke sini diniatan karena ingin tolabul ilmi, maka setiap melangkahkan kaki kita akan menjadi ampunan Allah Subhanahu. Bahkan setiap makhluk Allah yang ada di sekeliling kita,
tadi ibu ti bumi kadia ningali kalajengking, ningali orai, ningali sasatoan. Eta sadayana nyuhunkeun hapunten ka Allah. Ya Rabb, ampuni semua dosa-dosa hambamu ya Rabb. Aya bi ici, bi jeje, bi nunung, bi nining, bi noneng. Sadayana nu hadir ieu ya Rabb, ampuni dosanya. Amin. Halo. Biar sambil ngadeg. Ti tadi calik wae. Halo. Kasep, Bu. Hanya kalwe geus boga pamajikan. Suatu ketika Nabi Daud alaihi salam. Ada yang tahu Nabi Daud? Bu, terang Nabi Daud tuh. Suatu ketika Nabi Daud alaihi salam melihat seekor binatang kecil yang pekerjaan binatang itu masuk ke tanah dan keluar dari tanah. Kira-kira sato naon anu lebet kana tanah keluar tina tanah? Hah? Cacing. Pada saat itu Nabi Daud alaihissalam melihat seekor binatang kecil yang namanya cacing. Lalu cacing masuk ke tanah dan keluar dari tanah. Keluar doi. Bantuan Bu. Daekan we. Jadi cacing. Cacing masuk ke tanah dan keluar dari tanah. Lalu Nabi Daud alaihissalam berkata kepada cacing, wahai cacing, punten jam. Wahai cacing, engkau Allah ciptakan tidak berguna wahai cacing. Allah ciptakan manusia begitu hebat. Tugas manusia hidup di dunia ini adalah wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tidaklah kami, kata Allah, menciptakan jin dan manusia hanyalah untuk beribadah. Tapi engkau cacing, pekerjaanmu hanya masuk dan keluar dari tanah. Halo? Oh, jang. Susu nancan jang. Lalu kata cacing berbicara, Bu. Apa kata cacing? Wahai Daud, engkau salah besar. Walaupun engkau melihat kami hanya masuk dan keluar dari tanah, tapi hakikatnya kami sedang bertasbih kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi cacing nu katingali ku urang asup jeung kaluar kana tanah hakikatna menuju naon Bu? Bertasbih. Yusabbihu lahu ma fis samawati wal ardh. Bertasbih semua makhluk Allah yang ada di langit, yang ada di bumi, termasuk jadi bisa jadi orang eleh dikir nama jeung saha. Halo. Maka malam yang berbahagia ini, malam yang begitu cerah, Allah takdirkan kita berkumpul bersama-sama di haflah mubarakah ini. Yakin Bapak Ibu sekalian, anak-anak muda, para pemuda-pemudi hadir di sini adalah pilihan Allah Subhanahu. Yuk, agar malam ini ada makna dan ada ruhnya, maka isi malam ini dengan bertasbih terlebih dahulu. Siap? Yo. Subhanallah wa la ilaha illallah. Subhanallah wa la ilaha illallah. Subhanallah ولا إله إلا الله. سبحان الله ولا إله إلا الله. الله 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 ya Allah. Mudah-mudahan dengan berzikir hati kita menjadi tenang, amin. Pikiran kita menjadi tenang, amin. Naon rupi pamaksa dan cita-cita kahoyong urang sadayana diijabah dikabul Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal. Supados sampurna urang sasarangan heula shalawat. Siap shalawat? Allahumma shalli ala Muhammad بصلي عليه وسلم
وسلم اللهم صل محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم على محمد يا ربي صل اللهم صل على محمد يا ربي صل وسلم. Mudah-mudahan urang sadayana jaga di yaumul kiamah kenging syafaat nanti Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya mudah-mudahan kempal ngariung urang sadayana didawangi anu ayeuna parat dugi ka akhirat urang sadayana kempal ngariung sareng baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nu parantos nyanak ka urang sadayana ti zaman jahiliyah menuju zaman ilmiah, ti zaman gelap gulita menuju jalan terang benderang, ti zaman gelap gulita menuju jalan terang benderang. Anu kufur jadi bersyukur, anu biadab jadi beradab, nu koret jadi bageran. Aya nu koret urang dia. Nu belah mana diukna ce? Anu gedul jadi daekan, amin. Hadirin jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Dina acara anu ayeuna Ibu sadayana 3 poin saja yang akan saya bahas. Seberji Bu? 3 canakeun ibu saya ka bumi. Anu kahiji nitip ka orang dia hasil daripada acara tablik akbar malam ini. Yang pertama adalah islahul aqidah. Naon Bu? Naon Bu? Halo. Islahul aqidah. Luluskan perjalanan akidah kita. Atau kalimatnya bisa juga quwwatul aqidah. Kuatkan akidah kita. Kenapa? Karena di zaman era globalisasi saat ini begitu banyak orang-orang yang merongrong umat Islam untuk menghancurkan umat Islam, termasuk generasi agama, generasi bangsa, anak-anak cucu kita, para pemuda, pemudi sekarang sedang dirongrong generasi bangsa ini agar akidahnya hancur. Na'udzubillahi min. Numawi kuatkan akidahna, luluskan akidah perjalanan anak-anak kita semua. Karena bagaimana nasib agama dan bangsa 5 tahun, 10 tahun, 20 tahun yang akan datang. Bagaimana nasib agama dan bangsa di masa yang akan datang tergantung anak cucu kita masa ini. Betul? Halo. Izin naon, Bu? Hah? Tuh, geus pahil ishaqul segala. Hah? Ishaqul. Islahul aqidah. Mabaliut hitut bentes. Izin naon, Cek? Ari ibu kantos ngenalkeun Allah ka murang kali urang. Halo. Kantos ngenalkeun Allah ka murang kali urang. Hah? Ari ibu yakin ayana Allah? Buktinya? Aya ada damelan. Oke. Dina kitab Tijan wujudu hadihil makhlukati. Ayana ieu pirang-pirang makhluk ngabuktikeun ayana saha? Allah dikuatan ku dalil nakli. Allahul ladzi khalaqas samawati wal ard wa ma bainahuma. Allah yang telah menciptakan langit dan bumi katut eusina termasuk urang sadayana ciptaan saha? Allah. Tapi ketika kita semua berdiskusi dengan mahasiswa jurusan filsafat misal, atau orang itu orang Kristen, lalu debat dengan kita tentang keadaan Allah. Contoh gitu, cek orang Kristen ke orang,
Anda yakin adanya Allah? Yakin. Kenapa Anda yakin bahwa Allah itu ada? Karena ada ciptaan. Bagaimana kalau mereka membalikkan fakta itu? Karena orang Kristen tidak punya keimanan sehingga yang digunakan adalah logika, akal. Maka mereka akan membalikkan. Bagaimana kalau tidak ada ciptaannya? Allah ada tidak? Terus ngabedakeun kumaha? Halo. Ulangi, yakin ada Allah? Kenapa Anda yakin bahwa Allah itu ada? Ada ciptaannya. Lalu dibalikkan kumaha lamun teu aya ciptaan Allah aya moal. Moal aya? Terus ngabedakeun kumaha? Allah berdiri sendiri. Terus kalau kita ingin meyakinkan adanya Allah, kalau tidak ada ciptaannya bagaimana? Ya akidah, Bu. Kalau kita hanya menggunakan logika, tidak menggunakan iman, yang akan terjadi murtad. Betul? Jawabannya pakai logika deh, Bu. Kalau ada yang bertanya seperti itu, jawabannya sangat mudah. Bagaimana jawabannya? Moal aya nu nanyakeun lamun teu aya ciptaan. Bener teu? Moal aya nu naroskeun lamun teu aya dadamelan. Buktinya Anda sekarang ada, Anda bertanya berarti Allah itu gitu beres. Karena mereka menggunakan logika, dipakai logika deui. Tapi lamun ibu ngajawab tadi, nya moal aya Allah ari teu aya naon mah. Ciptaanana bahaya ngagilek teh. Halo. Ngadeg deui ah. Ibu kantos nerangkeun keadanya Allah kepada anak kita? Kantos nerangkeun Allah ka murang kali urang? Hei kelas, gumujeng si ibu. Kieu bulah. Enjing uih ti dieu cobian kenalkeun Allah ka murang kali urang. Jangan sampai anak kita dititipkan ke pesantren, ke sekolah. Anak-anak kita tahu aqidul iman. Ari aqidna iman eta aya 20 anu wajib, 20 anu muhal, hiji di Allah jadi jumlah 4 nu wajib, 4 nu muhal, hiji nu wenang jadi jumlah 8 jeung 40 jadi jumlah. Ibu ge apal eta. Ngan lamun diriwicik wiji-wiji hiji-hiji duka. Kita buktikan itu kepada anak kita. Contoh ge bulah. Ibu di bumi, di pangkeureun bumi ibu atanapi di payun di samping di kiri kanan melak cabe jeung gedang. Eta pelak cabe tos beureum, buahna tos asak. Gedang oge tos koning, tos asak. Dipanggil murang kali ibu, ujang ka dieu aya naon mah? Ieu naon ujang? Cabe. Eta cabe dipipit ku ibu, diwewelkeun ka murang kali urang. Ujang ieu cabe tos asak cobian gegel. Eta cabe digegel ku putra ibu karasa naon? Lada, seha. Bahkan nangis dijeritan. Ayo mama tega, diwewelkeun cabena panaseun. Nu kadua ibu mipit naon? Gedang, pesek gedangna dihuapkeun. Ujang ieu cabe raosan. Karaos naon? Oh nya cabe, enak gedang lada. Oh cabe mah lada bener berarti nggak Bandungan. Gedang amis, bener berarti. Jadi si Ujang tos nuang cabe nuang naon? Gedang. Beres eta cabe dituang, gedang dituang, ku ibu taros. Ujang, ieu cabe jeung gedang dipelak dina taneuh anu ieu. Ngareneng cabe jeung gedang. Tapi kunaon ieu cabe bisa lada, gedang bisa amis. Kusaha ieu cabe lada gedang amis? Tah, kusaha Bu? Kantos nerangkeun kitu. Hese. Apalna barang hakan. Sederhana. Nerangkeun Allah ka murang kali urang seperti itu. Lungsur hujan, ieu hujan ti saha? Ujang teu damang kusaha? Ujang didamangkeun kusaha?
Ari ibu bapak hadir ka dieu teh kusaha? Apakah karena ibu punya kaki sehingga ibu bisa melangkahkan kakinya ke sini? Atau karena ibu punya telinga sehingga terdengar ada pengajian? Atau ibu punya mata sehingga ibu-ibu bisa melihat perjalanan ke sini? Bukan. Bukan karena kita punya kaki, punya telinga, punya mata. Bukan. Kalau kita hadir ke sini, ngandalkan kaki, mata, dan telinga, begitu banyak saudara kita yang di sini pada punya kaki tapi itu hadir ayeuna. Betul? Halo. Jadi hadir ke sini Bapak Ibu sekalian bukan karena adanya kaki, tapi ibu bapak bersyukur hadir di sini adalah pilihan Allah Subhanahu. Ketika Bapak Ibu sekalian berjalan menuju tempat majelis ilmu, maka ibu semua berjalan menuju surga. Amin. Anu hadir ia mudah-mudahan jantan ahli surga sadaya. Amin. Alhamdulillah. Setengah 11. Kartos Bu? Selalu diterangkan kamu rangkali orang tentang Allah. Termasuk amat hati-hati ya ayo bapak-bapak ibu-ibu. Riut nuang bodrek. Bener ya mah bodrek teh bisa nyagerkeun riut. Kade hati-hati. Bodrek teh aya tapak bisa ngadamangkeun saha? Nu riut leres teh. Bedog diasah, diseket, dikadekan bisa jadi terak, bisa jadi terak. Terak jeung teu terakna apakah karena seketnya bedog atau takdir Allah? Kartos. Bukan karena seketnya bedog. Contoh, Nabi Ibrahim alaihissalam diduruk ku Raja Namrud seuneu yang begitu hebat. Api yang begitu dahsyat, suluh nanu garing ditumpukan luhurna Nabi Ibrahim alaihissalam sampai habis, sampai mati apinya. Apakah Nabi Ibrahim hancur? Qala ya narukuni barda wassalaman ala ib. Eta seuneu jadi tiis. Ngan kade ulah diamalkeun Kang Dadan. Hayang teu teurak ku seuneu hayo we zikir qala ya narukuni barda benang 1000 balikan. Isuk cobaan teh kaduruk leungeun. Halo. Nabi Yunus alaihissalam ditelan perut. Perut naon? Lauk naon? Jair. Nabi Yunus alaihissalam ditelan perut ikan. Bayangkan 3 kegelapan yang dihadapi Nabi Yunus alaihissalam. Gelapnya malam, gelapnya lautan, gelapnya perut ikan. Selama 40 hari 40 malam 3 kegelapan yang dihadapi Nabi Yunus alaihissalam. Tapi luar biasa hakikat dan takdir Allah. Apakah Nabi Yunus meninggal? Tidak meninggal. Saha nu ngahirupkeun Nabi Yunus? Nabi Yunus telapareun. Bahkan lauk nu mules, kambungna lambuh rek meuli obat ka apotek jauh geus we kaluarkeun Nabi Yunusna. Keluar Nabi Yunus. Tapi Nabi Yunus di dalam perut ikan tidak serta-merta begitu saja. Tapi Nabi Yunus berzikir dengan kalimat La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Semuanya La ilaha subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Berkah doa itu Nabi Yunus diselamatkan dari 3 kegelapan itu. Upami urang tong boroning 40 poe 40 peting, sapoe sapeting kuat moal dina perut ikan. Kang Eril ge putra Kang Emil, sabaraha dinten kapenakna? 15. Duka maot nama duka sabaraha dinten eta teh nya. Tapi Nabi Yunus berkat kalimat itu luar biasa Allah selamatkan. Hikmah kanggo urang sadayana Bu. Apapun yang terjadi masalah dalam kehidupan kita. Bisa jadi rumah tangga tidak bahagia, anak sulit diatur, usaha bangkrut gulung tikar, penyakit tidak kunjung sembuh, dokter mana, rumah sakit mana didatangin. Bu, itu adalah masalah. Maka insya Allah perbanyak zikir Nabi Yunus alaihissalam. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh. Mudah-mudahan masalahnya diselesaikan ku Allah. Iji islahul akidah.
gawekeun. Mantos nama ya gelas pangmukakeun. Oh, tadi teuing susu-susu. Boga di imah susu cap nona. Tutupna hideung. Yang sekali waktu masuk leungit tutupna teh. Dicokel nempel na kelek. Keur nangkarak jiga ceplok nog. Naon jiga nu ngarti ah. Ustaz Dadan peureum beunta. Halo. Kenapa kita harus dikuatkan akidah? Karena yang tadi, umat Islam khususnya generasi agama dan bangsa, umat Islam sedang diserang dari semua penjuru, depan, belakang, kanan, kiri. Ada 4 mereka ingin menghancurkan umat Islam. Dulu umat Islam diserang dengan fisik, tapi sekarang umat Islam, generasi agama dan bangsa diserang dengan cara politik. Dan politik mereka menghancurkan umat Islam dengan 4 cara. Yang pertama, membodohkan umat Islam. Umat Islam saat ini sedang dibodohkan oleh orang-orang yang tidak senang dengan umat Islam. Buktinya, pandemi 2 tahun bisa menyebabkan Indonesia krisis pendidikan. Betul? Walaupun ada metode daring, indung nanu darting. Rek teu darting kumaha, budak ngadu kaleci indung ngerjakeun PR. Kata mah teu boga kuota kan lieur eta teh kana huluna. Halo. Betul? Ini krisis pendidikan. 2 tahun Indonesia pandemi bisa menyebabkan itu pembodohan rakyat Indonesia. Akhirnya krisis pendidikan. Allahu Akbar. Kata abdi buka metode AHE ya di bumi. Les metode AHE, anak hebat. Murang kali kelas 3 SD can bisa nulis jeung maca. Naon sebabna? Pas asup ke SD kelas 1 pandemi langsung 2 tahun berarti kelas berapa tah? Kelas 3 masuk ke SD can bisa masak, ayeuna geus kelas 3 can bisa naon kene. Sebab 2 tahun kamari online. Budak teh dicarek nyawa HP pas pelajaran kudu nyawa naon? HP. Indungna ulin, sarua nyawa naon? Kan gelo duanana. Bahkan ngahajakeun supaya budak anteng diberi naon? Heuh da indungna rek tiktokan. Halo. Di dia kitu sareng teu? Kitu henteu di dia? Sarua gelona teh. Halo. Kumaha 2 tahun pandemi itu bisa menyebabkan krisis pendidikan dan membodohkan generasi bangsa dan agama. Halo. Kalau Indonesia, anak-anak kita sudah diserang pemikirannya, ideologinya, akidahnya, akhlaknya, dibodohkan, dikrisiskan pendidikannya, maka yang kedua, umat Islam diserang dengan cara dimiskinkan. Kalau generasi agama dan bangsa anak-anak kita sudah bodoh, tidak punya ilmu, bagaimana masa depannya? Sukses. Bisa jadi anak-anak muda, para pemuda-pemudi. Kalau anak-anak kita ingin menjadi anak-anak yang sukses, hayatul fata bi ilmi wa tuqa. Pemuda-pemudi kalau ingin hidupnya sukses, hidupnya dengan ilmu dan rek kumaha sukses lamun teu boga Sebanul yaum rijalul ghad. Pemuda-pemudi hari ini adalah generasi agama dan bangsa di masa yang akan datang. Calon pemimpin, temustahil pemuda nu aya di dieu aya nu bakal jadi presiden. Amin. Temustahil pemuda di dia jadi wali kota. Amin. Pemuda di dia jadi dewan. Amin. Oh, apalagi Kang Ikhwan aya tuh, Kang Ikhwan asli ti dia jadi dewan. Aya tuturkeuneun. Tapi bagaimana bisa jadi anggota dewan, bisa jadi wali kota, bisa jadi camat, bisa jadi presiden andai kata tidak punya Halo? Anu akibatnya, kalau anak-anak kita sudah dibodohkan, lalu dimiskinkan karena ketidakpunya ilmuwan, akhirnya murang kali urang gawena pulang sekolah uniko. Naon cenah? Naon bu uniko teh? Tak gening apaleun kolot nage.
Usaha nipu kolot. Cek sakola cenah meser LKS 5.000 bebeja ka kolotna 20 sabaraha batina. Oh lumayan eta teh. Halo. Susu can datang sok geura. Padahal mangan 1000-an Indomilek. Naon euy? Aya di imah euy mah tuh. Bu. Mana ya pemuda ya? Mana bae pemuda ya? Halo nyowe HP. Aya pemuda ya, Asparayu can. Jomblo fisabilillah. Pemuda hoyong sukses. Mana pemuda? Halo. Pemuda siap sukses? Mau jadi orang sukses? Nah, maka pemuda kalau ingin jadi orang sukses, jadilah pemuda yang aktif. Aktif dalam berbagai macam hal kegiatan di masyarakat, di para pemuda, di Karang Taruna, di majelis taklim, di sekolah. Pemuda calon sukses kan mah anu aktif. Halo. Nu kadua pemuda halo. Harus kreatif. Kreatif itu naon? Punya keahlian. Kalau pemuda aktif, pemuda kreatif, maka akan produktif. Naon produktif? Menghasilkan. Contoh kia. Ya si Udin, ya si Junaid. Aya Udin, Junaid, sing bala leunghar, sing bisa nyanum. Amin. Saya teh Aqua. Udin ya, Junaid. Si Udin kaluaran SD atau napi teh sakola. Menakan awi saruas, saruas teh sabuku. Junaid mah kaluaran SMP atau SMA. Sami menakan awi saruas sabuku. Ari Junaid mah eta awi, terang awi, bambu. Eta bambu hanya dibuat songsong. Terang songsong. Mun baheula perantini upanaon? Hawu seuneu. Atanapi hihit. Tahu hihit kiplik? Kipas. Ari saya teh. Junaid bada sakolana rada luhur jeung kreatif. Eta awi dijieun kerajinan bikin suatu kaligrafi anu bahanna tina awi. Hihid hargana sabaraha? 5.000. Kaligrafi nu didamel ku Junaid tina awi bisa jadi hargana 100.000. Cing kira-kira naon nu ngabentenkeunana? Bahana sami awi, ukuranna sama, tapi kenapa ini mah jadi 5.000, ieu mah jadi 100.000? Yang membedakan adalah ilmu. Knowledge and skill, ilmu dan keterampilan. Artinya kalau kita ingin punya penghasilan anak muda, harus aktif dan kreatif. Maka akan produktif punya penghasilan. Aktif, kreatif, produktif, nukatilu naon, inovatif. Banyak ide, banyak gagasan. Nu tadi karena punya ide, punya gagasan, awi, saruas, dibuat kaligrafi. Anu kalimat kompetitif, mampu bersaing. Itulah kunci jadi anak yang sukses. Halo. Ulah hayo we ngariweuhkeun kolot. Bisa nanti nyawa HP jeung main game. Minta kuota ka saha? Keur ngaji nyawa masalahna nu pangmeulikeun HP-na saha? Tak gelon teh. Budak kalau nyawa HP tapi pangmeulikeun naon? Lieur kan kana huluna. Budak ulah nyawa game, ulah TikTokan, ulah main YouTube, tapi pangmeserkeun naonna? Kuotana. Matak solusina supaya budak teh nyawa HP, ulah pangmeulikeun HP. Kartos Bu. Hiji tah islahul akidah. Nu ngahancurkeun akidah urang teh naon tadi teh? Membodohkan umat. Nu katilu naon? Memiskinkan umat. Nu katilu mempecah belah umat Islam.
Umat Islam saat ini sedang diserang dari berbagai macam penjuru supaya umat Islam pecah bentrok parasea. Dan bisa kita rasakan golongan ini mencaci maki ini, golongan ini mencaci maki ini, saling serang padahal itu sesama umat Islam. Maka deh urang sadayana teking kagoda ya. Upami ningali nu share-share teking langsung percaya bisi seueur anu hoak. Nu kaopat, kita sedang diserang umat Islam, anak-anak kita ini dengan cara umat Islam dijauhkan dari pedoman hidupnya Al-Quran. Karaos ku orang-orang tebikeun Al-Quran. Sok berenaros. Bu, Ramadan kamari tamat ngaos Quran? Tamat? Eta ge gotong royongnya. Ti Sawal kamari nepi ka ayeuna sabaraha juz? Sabaraha kali khotaman? Halo. Ari Quran teh sabaraha juz? 30 juz. Sabulan sabaraha hari? 30 hari. Berarti one day one juz. Satu hari satu juz. Kalau satu hari satu juz, maka 30 hari 30 juz. Satu bulan khotam. Pertanyaannya, Sawal hafid di mana hafid? Oh, hafid di Arab Banjung. Wah, hafid naon hafid? Naon hafid teh, Bu? Zulqa'dah. Ayeuna naon bulan naon? Zulhijjah. Berarti sudah 3 kali khotam, Bu. Kalau setiap hari satu juz. Ustad panjang teuing rumusna. Ada rumusnya. 1 juz sabaraha lamar? 9. Biar mudah bulatkeun sabaraha? 10. Bagi salat 5 waktu. 2 lamar tiap ba'da salat. Panjang pendek. 2 lamar setiap atau meme salat salamar, to salat salamar 2 lamar tiap waktu kali 5 jadi 10, berarti leuwih sak juz dah. Berat maca Quran lamun macana tengah ngerumus. Disakalikan sedekulannya capek. Tapi lamun ibu ngaos Quran setiap pada sholat 2 lembar kali 5 waktu 1 juz dalam sehari semalam. Ustad panjang teuing. Atuh saayat? Boleh? Boleh. Sapoe sapeting saayat daripada tidak sama sekali. Bismillahirrahmanirrahim. Senin. Bapan sapoe saayat. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Naon tah? Sabtunya. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ahad. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ah gitu lun. Ahad. Oh tadi tehnya. Bu halo. Boleh sapoe saayat? Boleh, daripada tidak sama sekali. Halo. Nah jadi Quran teh supaya hatam 1 bulan sekali sak juz sehari. Tos maghrib teh lain nonton Andin aja. Tapi baca Quran. Kuring mah tara lalajo TV cadu aing mah anti ngan sok maturan pamajikan. Halo. Bu, teraskan. Moal capek moal. Moal ibu mah dihanap. Udah capek mah di mana, Bu? Pantak kali-kali pindah Kak. Nah, gue muncul ke dia ngaji. Iji. Nah, bagaimana agar anak kita
tidak jauh dari Al-Qur'an. Maka nu kadua nitip islahu tarbiyah. Susu datang. Nunjang sing panjang yuswana ila yaumil qiyamah. Ulah siapa yang teuing punya nepi ka poe kiamah. Batur maut si eta mau cai ka poe kiamah. Nyusu heula. Cik atuh tiisan seeutik mah. Gu peura Ura bu teh sora hiji hampir tiap peting imtihanan dibenjengut ka dia jengut ka dia. Atak memeh ka dia teh pamajikan ditanya, "Mi tos kaing sabaraha ceng amplop radang imtihanan?" "Alhamdulillah cenah 28 juta." Mudah-mudahan ti Cigantang jejeg 30. Kurang sabaraha? Eta Pak Ikhwan ge apaleun. Halo. Ketang da ngaji mah ulah neangan tapi neangan naon? Tah kitu. Teruskan. Nu kadua, bagaimana agar anak-anak kita tidak jauh dari pedoman hidup Al-Qur'an? Maka nu kadua islahu tarbiyah. Naon cenah? Naon tarbiyah teh Bu? Pendidikan, titipkan putra putri ibu sadayana ka lembaga pendidik. Tidak salah Bapak Ibu sadaya, nitipkan murang kalihna ka TKA, TPA, DTA, Al-Hikmah. Kasaksian ku ibu sadaya tadi nu juara reusnya ningali murang kali di wisuda kenging piala juara 1 terfavorit DKM Al-Hikmah. Juara terfavoritnya juara naon? Rek favorit kumaha ini naik panggung. Gitu. Itek ieu naik panggung. Juara terfavorit itu luar biasa. Reus ningali murang kali naik panggung. Ya. Babacaan untuk pukul lagu nanti dengan Bismillahirrahmanirrahim. Moal payu karena MTQ lagu gitu mah. Da lagu teh Kang Ustad Dadan tah Qori tah da maca Quran ti atuh aya laguna sing bener. Bayatil sabahi jazihar kasikani hawan ieu make lagu teu pugu. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin fadzalikal ladzi yad'ul ninggelo. Apaleun lagu naon eta? Allahu Akbar. Aya laguna sing bener. Jadi imam maghrib make lagu nu raoseun. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim Maliki Yaumiddin. Maghrib datang Isya beda deui laguna. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim Maliki Yaumiddin. Maghrib, subuh beda deui. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Subuh beda deui. Lohor pada teu disada. Nah hujan, maka dia naik panggung. Hujanna sing barokah, amin. Sok lah ngariuhan meh tere ngajina. Siap nitipkan murang kali ke lembaga pendidikan, siap? Sok ngiuhan heula. Sok kena panggung Bu teu naon.
Teraskeun atau atosan teh? Boro ato rek ngeusan. Wah. Aing mah nipok sangkieu. Tapi dah saapal kuring mah geus dirapet. Bisa dibuka. Lah moal ageng. Insya Allah. Teraskeun. Sok fokus di ka dieu, fokus di. Teu cara dibagi BLT lah, belaan hujanan engenya. Hujan panas dibagi BLT mah nepi ka sapingsana kuat. Halo. Siap nitipkeun murang kali ibu ka Al Hikmah siap? Sabaraha biaya ngaos di dieu? Iuran sasasi? Gratis. Aya ajengan digaji sabaraha? Teu teuing. Sabaraha Bu? Aslina gratis. KWC ge mayar. Sok 2000. Coba lamun ibu asup KWC artosna 5000 teu ya angsul kan papang deui. Ya Allah kade. Di dieu hebat Pak Kiai, mudah-mudahan sing barokah ajengan amin. Sing gampir rezekina, tambih istrina. Allahu Akbar, hebat digratiskeun. Di abdi mah 20.000 eta ge hese mayarna teh. Hese? Hah, mending gratis? Aing moal lintuh atuh gratis. Halo. Ari ibu nyaah ka ajengan? Nyaah naon? Geuning ai urang calageun urang dieu teh nya. Rajin nyaah mere cenah. Yang calageun teh teh ngaku diruqyah. Ya Allah, ari ibu butuh ku ajengan. Lieur urang ngabandunganana. Nyaah mere ari butuh. Sok ibu maot hayang diibakan ku saha? Ku ajengan, dibungkusan ku saha? Disolatin ku saha? Digotong ku saha? Ajengan di dia ngagotong mayit. Lain beki edan. Ya Allah. Dikurebkeun ku saha? Nah, keur jag-jag eta jelema tarananya ka saha? Da gelo eta teh kitu. Keur jag-jag tarananya ka saha? Maot hayang diurus ku saha? Keur jag-jag tara ka masjid, maot hayang disalatkeun di mana? Ceuk masjid teh, ceuk karpet ieu mah. Mang ari sia ka mana wae ti kamari. Keur jag-jag tara ka dieu rajeun ngaliwat rek nguseup. Hari sia teh geblek kae geus modal rajeun ka masjid. Jaba diharap. Batur nangtu ngagoler sia teh mah. Oh, ada mahnya mayit nyangtu. Aya di dieu kitu paena kitu aya. Rajeun ngaliwat rek ka sawah ka kebon kantor rek nguseup ngaliwat ka mana? Ka masjid, cek masjid teh ka dieu mang tuh cai-cai. Ya Allah, cik atuh. Ari sagala rupa teh butuh ku saha? Sok ibu tengah peting putra ibu teu damang nyanak cai herang ka mana? Ka ajengan dikepot tabim salabim ulah kadabra. Puah, cager. Matak di seladar mama cai herang teh peranting ubaran nu sakalor. Nu kieu sakalor. Matak lamun ibu nyuguhan ka ajengan cai herang diseruakeun ajengan teh keur naon? Teung teuingeun ari sia. Halo. Ngan alus ketang. Da ibu masuk ninggalin na TV-nya. Air putih itu air yang sangat murah. Nyusu raos. Naon Bu? Ulah nyusu atuh sing sopan ka ajengan mah. Oh tak kitu. Jadi lamun aya ajengan ka bumi ibu, Pak ajengan bade cai kopi, bade cai herang bade. Tah gitu. Pak Iwan ge seger lamun ditawisan naon mah. Pak Ustadana nyumput bari kemat-kemot. Telik asa sama mubalik dengan saling melangkahi. Teraskeun. Moal ah, hujanan ibu ah. Bu, kade nitipkeun murang kali ka ajengan dititipkeun teh ya. Kumaha bahasana?
Kang ajengan nitip putra abdi nyanggakeun sagala rupina ti luhurna dugi ka sahanapna, pangeusiankeun otakna, pangeusiankeun hate. Nah, keun ajengan mah ulah mikir-mikir dunya, ulah usaha ku abdi digaji ajengan sabulan 30 poe. Oh, ajengan moal sibuk usaha lamun digaji ku ibu. Leres Bu? Gaji ku ibu. Ai peryogi mah usaha. Ku ajengan paseukna dunya ajengan teh. Sing nyaah ka ajengan satempat, kuring mah ka dieu sakedeung dieu balik. Ayana naon nu maot nu teu damang pasti ka ajengan satempat. Sok nyuhan. Tah kana panggung we ka dieu naik kana panggung. Nyuhan rek. Sok naik ulah naik. Oh, di dia. Tangarkan dunia. Oh, sok siap. Ngobrol jeung awang-awang ini. Ari ieu saha nu panggung atuh. Jadi dia. Ngegampil ngagoengna payung. Terus terakhirnya sekedap di. Islahut tarbiyah, luluskan pendidikan anak-anak kita Bu. Titipkeun murang kali urang kaajengan supaya sing getol naonan. Naosna sekolah agama sing terangkeun kana bag-bagan agama. Sabab bagaimana murang kali urang sadayana masa depan teh tergantung ilmuna. Atas Bu, siap nu dipalidnya di bumi. Bingung ngebahasna itu palid itu nang ngawur keneh. Ibu hoyong janten ahli Al-Quran? Ahli Al-Quran hoyong? Ahli Al-Quran itu Bu, jaminannya surga. Surga Aden. Surah Fatir ayat 33. Jannatu adni yadkhulunaha yuhallawna fiha min asawira min dhahabi wa lu'lu'a wa libasuhum fiha harir. Surga Aden dicawiskeun pikeun jalmi anu ahli Al-Qur'an. Di dalamnya penuh dengan kenikmatan, dipakaikan mahkota, dipakaikan jubah, dipakaikan emas, berlian, intan dan sebagainya. Jadi orang sadayana upami janten ahli Al-Quran, ku Allah bakal dilebatkan karena surga ada. Lalu ahli Al-Quran itu seperti kumaha? Ahli Al-Quran dina sebuah hadis Rasulullah SAW, inna lillahi aya nu modar eta. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Bermangan limaan tarik salah di aing. Ya. Inna lillahi wah kemana maut. Inna lillahi ahlina minan nas. Qalu man hum ya Rasulullah? Qala ahlul Quran hum ahlullah wa khassatuhu. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala di dunia ini mempunyai keluarga dari golongan manusia. Sahabat bertanya, "Man hum ya Rasulullah?" Siapakah itu ya Rasulullah? Qala ahlul Quran hum ahlullah wa khassatuh.
ahli Al-Quran di dunia iya adalah keluarga Allah. Anu jaminana tadi surga. Jadi upami orang hoyong jantan ahli Allah, keluarga Allah jadi ahli Al-Quran. Nah, ahli Al-Quran seperti kumaha anu jantan keluarga Allah, anu kadituna bakal kenging surga Aden. Maka ulama mendefinisikan, membagikan ahli Al-Quran 4 bagian. Nu kahiji ahli qiraah. Ahli naon Bu? Qiraah yaqra'u qiraah. Ahli membaca, walaupun ibu membacanya tatalek togan, terbata-bata, tepugu panjang, wa yatata'ta'u fihi wa huwa 'ali syakl lahu ajrani. Ibu walaupun ngaos Quran terbata-bata, tatalek togan, tapi istiqomah setiap hari baca Quran, Allah akan berikan pahala ajrani, 2 pahala Bu. Walaupun macana naon Bu? Tapi nu penting ibu maca istiqomah bari digurukeun ka ajengan. Samingon sakali pangaosan. Osok tara. Dinten naon di dieu Bu? Sok seueur jiga ayeuna. Nah, hesengnya. Ngagorowok ibu di masjid. Ibu perhatosan. Sonten ieu pangaosan. Hayu urang dongkapan sabab ieu kawajiban. Di temalan kuning ini beri mukakeun janela eta oge aing nyaho poe ieu pangajian tapi aing moal datang mun sia nu mamatahan tama keheuleuh ka saha anu ngajak aya nu keheul ka nu ngajak aya biaci teh sok aya biaci aya oh bangkeut tolong ngaosna nya sing beunghar biaci sing lunas utangna. Halo, Bu, ahli qiraah. Ustaz dari kitu mah atuh menikena terbata-bata maca Quran teh sabeureum pahalana? 2, salah. Anu tos lancar mah pahalana lain 2 deui. 1 huruf 10 kebaikan. Mana hadisna? Man qara'a harfan min kitabillahi falahu bihi hasanatun wal hasanatu bi asyri amsalha. La aqulu alif lam mim walakin alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harfun. Barang siapa yang membaca Al-Quran 1 huruf Allah bayar 10 kebaikan. Contoh lafaz alif lam mim, sabaraha hurufna? Alif lam mim, pahalana sabaraha? 30. Tuh 1 huruf 10 kebaikan. Bismillahirrahmanirrahim. Sabaraha pahalana? Hurufna sabaraha bismillahirrahmanirrahim? Bu seperti janari dihitung hiji-hiji mah besin min. Aing mah kesel ngadaguan. 18 huruf ece. Jadi pahalana seperti 190 kebaikan. Jadi ibu maca bismillahirrahmanirrahim pahalana sabaraha? Tuh. Maka setiap kita melakukan hal yang baik, sunnah diawali maca naon? Ngan kerah terang hukum maca bismillah. Hukum maca bismillah teh opat ce. Beugi. Hiji, hukum maca bismillah teh wajib. Wajib di mana ibu nuju salat, maca surah Al-Fatihah wajib diawali maca naon? Naon sababna? Sabab bismillah bagian daripada salah satu ayat surah Al-Fatihah. Berarti lamun urang maca Al-Fatihah tapi teu maca bismillah sampuran teu Fatihana. Henteu, sabab kurang saayat. Berarti lamun urang maca Fatihah kurang saayat dina salat, maka salatna teu naon? Teu sah. Oh, nu kadua, hukum maca bismillah teh sunnah. Setiap ibu melangkahkan kaki karena pengawasan ka dia awali maca naon? Bismillah. Ibu bade tuang maca naon? Bade salat maca naon? Bade wudu maca naon? Bade bobo maca naon? Bade jima sementara berhubungan suami istri? Bade ulah janji gajleng. Lamun teu maca bismillah heula eta budak geus gedena jiga pangal muter gawena teh. Aya budak nu sakola agama muter aya.
Lumpatan buah-buah eta ngagaweana teu maca naon? Entak maca bismillahirrahmanirrahim. Sunnah Bu. Lu ngajeng-ngajeng. Nu katilu hukum maca bismillah teh makruh. Nu katilu naon Bu? Setiap kita melakukan hal yang dimakruhkan, maka bismillah ge naon? Makruh. Sebagian ulama berpendapat bahwa rokok itu hukumna naon? Ibu sok nguping tara cara ge ibu ngerokok heula maca bismillah heula. Rek ngerokok maca bismillah heula tara. Bismillahirrahmanirrahim. Satara ieu mah. Taranya aslina sing ustad dadan ge tara lah ustad dadan ngarokok. Tara bismillah ge nyaho. Dina ngarokok nage ustad dadan sing rokok herbal jeung sing terapi oge tara maca naon? Dina maca bismillah nage hukumna naon? Sabab nu disedotna. Terus nu kaopat hukum maca bismillah haram, Pak Ikhwan. Naon? Haram. Hukumaha haram. Setiap melakukan nu diharamkeun haram maca naonna? Rek jina ya Allah abdi teh bade jina bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah abdi teh bade mabok bismillahirrahmanirrahim. Mudah-mudahan dipasieun kesehatan. Aya nu kitu aya. Rek korupsi neken bismillahirrahmanirrahim 200 juta. Haram. Sabab nu dipidamelna pagawean anu naon? Maka bismillah nage eta hukum maca bismillah sabariji. Hiji naon Bu? Wajib 2. 3. Nah, kalau ngabeten. Hiji naon? 2. 3. 4. Haram. Si ibu pinter. Hadiahna Bu ya. 50.000 Bu. Amin. Tuh, batak naik panggung 50.000 seueur. Sakali Bu hiji naon Bu? 2. 3. 4. Tuh, ya kadang naik panggung Bu. Bukan tak kasih ibu. Keras kan? Nah, gitu ya. Apa liu? Oh, iya. Bu, jadi baca Quran itu 1 huruf 10 kebaikan. 1 huruf 10 kebaikan. 1 huruf 10 kebaikan. Bismillahirrahmanirrahim. Pahalanya seberapa? 190 kebaikan. Nah itu Al-Quran. Hiji, keluarga Allah itu adalah ahli Al-Quran. Nu kadua, ahli tilawah. Tala yatlu tilawah. Naon bedana kiroah dengan tilawah Bu? Ari kiroah mah membaca tanpa dituntut paham dan benar bacaannya. Maca we. Tapi ahli tilawah, talayatul tilawah maknanya lebih luas. Membaca dengan benar, memahami isinya, apalagi mampu mengamalkan. Itu adalah ahli tilawah. Mungkin ini levelnya para kiai, para ajengan, para ustaz. Nukatilu, ahli menghafal Al-Quran. Tahfidzul Quran. Para penghafal Quran itu adalah keluarga Allah. Para penghafal Quran. Jadi ayah penghafal Quran. Murang kali sok hafalkan Quran Bu. Dina aduhan pikan anasnya. Ribu apa? Aduhan pikan anas. Hai kuliah, kabeli tapal tungtungannya. Nuka opat. Para penghafal Quran itu adalah keluarga Allah. Nah, bagaimana agar kita ingin jadi keluarga Allah, ahli Al-Quran, tapi tata lektogan maca teu apal alif bingkeng acan. Teu apal maknanya karena Al-Quran. Teu puguh maca Quran teh. Teu apal we. Nu tadi mah ahli qiraah mah minimal baca walaupun teu pati bener. Tapi ya mah teu apal alif-alif acan. Komo deui ahli tilawah, komo deui menghafal. Tapi hoyong jadi ahli Al-Quran, maka jadi nu kaopat Bu. Jadilah orang yang mendukung lembaga pendidikan yang melahirkan generasi ahli Al-Quran. Maka ibu ngadukung DTA, TKA, TPA, Al-Hikmah. Di dalamnya mencetak anak kita menjadi Qurani. Maka ibu jadi ahli Al-Quran. Siap ngadukung Al-Hikmah? Siap. Nah, iya teh nu mayar panggung ieu saha? Panitianya. Ibu nyumbang teu? Nyumbang. Sabaraha Bu? Hoyong jadi ahli Al-Quran hoyong. Lunasan ku ibu sadaya. Bu, panggung ya teh bayar nganggo naon? Artos balanongan nyewa nganggo naon? Sound system nyewa nganggo naon? Kursi nyewa nganggo naon? Mubalik nyewa nganggo naon? Gelo. Ah kula dibejakeun. Bu,
Halo. Upami orang ngadukung lembaga pendidikan yang di dalamnya ada mendidik anak-anak kita jadi ahli Al-Quran, maka ibu jadi ahli Al-Quran. Kenapa? Karena anak kita nanti di akhirat, ketika anak kita jadi ahli Al-Quran, mau masuk surga. Bade masuk surga, eta murang kali ya Rob, abdi bade kana surga sebab adi jadi ahli Al-Quran. Tapi abdi mau jadi ahli Al-Quran lamun abdi tadi dititipkan ke orang tua abdi ka ustad. Maka abdi hoyong kana surga teh hiji sareng orang tua abdi. Maka surah Ar-Ra'd ayat 23 ngawalel, jannatu adni yadkhulunaha. Nu tadi kalimat Fatir ayat 33 kalimatnya tidak jauh beda. Jannatu adni yadkhulunaha wa man salaha. Bersama orang-orang yang soleh. Wa man salaha, bersama orang-orang yang soleh. Bisa jadi gurunya, ustadznya, yang setiap hari tercapai tetunu maksakeun ngaulang kurang kali. Bisa jadi yang setiap hari memberikan makan kepada ustadz, memberikan makan kepada anak-anak ngaji. Bisa jadi ibu yang setiap hari mengirim beas. Bisa jadi ibu numpang bayarkan listrik masjidnya. Bisa jadi ibu nu ngirim karpet ke masjid. Bisa jadi ibu numpang bayarkan sound system iya. Wa mangsolah, orang-orang yang soleh. Orang tua asuh, orang tua santri. Min abaihim, termasuk orang tuanya, ayah dan budaknya masuk surga. Wa azwajihim, termasuk suami atau istrinya. Wa min dzurriyyatihim, termasuk keturunannya. Jadi lamun urang sadayana hoyong kana surga, cetak generasi Qur'ani anak-anak kita. Maka anak-anak kita bakal ngagiring orang tuanya masuk surga, ustadznya masuk surga, tetangganya nu ngadukung masuk surga, tokoh masyarakat RT RW nak masuk surga, ketua DKM nak masuk surga, agniya nak masuk surga, digiring masuk surga karena mencetak di naon teh Al-Hikmah ieu di kampung Cigantang ieu mencetak generasi-generasi Qur'ani. Maka setiap mendukung anak-anak kita di Al-Hikmah ieu dilebetkeun kana surga. Amin. Maka Bapak RW, Bapak RT, Ketua DKM, tokoh masyarakat, tetangga, agniya sadaya dukung Al-Hikmah supaya ngalahirkan anak-anak generasi Qur'ani. Maka insya Allah kita akan dijadikan ahli Al-Quran. Amin. Oh, karena kewajiban kita terhadap Al-Quran itu aya genep M. M nu kahiji mengimani, naon cenah? Nu kadua membaca, naon cenah? Nu katilu memahami. Opat mengamalkan. 5 mendakwahkan. 6 menghafal. Ulangi, hiji al-imanu bihi, hiji naon? 2 membaca, 3 memahami, 4 mengamalkan, 5 mendakwahkan, 6 menghafal. Kan bisa dihandai umroh aslina ini teh sorangan. Hiji naon Bu? Mengimani. 2 membaca, 3 memahami, 4 mengamalkan, 5 balighu anni walau ayatan, mendakwah, 6 menghafal. Al-imanu bihi, mengimani, at-tadabburi, mentadaburi atau qiraatul Quran. Kadua naon? Membaca, qiraatul Quran. Katilu mentadaburi, memahami. Nah, nuka 4 al-amalu bihi, mengamalkan. Nuka 5 mendakwah. Nuka 6 naon? Menghafal. Hafal Bu, hafal? Ade. Si ditaros pecaroge ngaji naon, kitu we ajengan mah. Terus nuka 2 tah hijidinya tadi teh. 3 nuka 3 nitip hikmah tina imtihanan ieu carakeun ka ibu. Nuka hiji naon? Islahul akidah. 2 islahul islahul nuka 3 islahul ibadah. Naon cenah? Supaya budak urang dititipkeun ka pasantren ka sakola teh supaya bisa naon? Ibadah. Terus terangan ilmuna nya praktekkeun ibadahna. Terutama sholat 5 waktu. Sabab sholat 5 waktu bagian daripada salah satu rukun Islam. Sabariji hiji naon?
2, 3, 4, 5. Rukun Islam teh bagian daripada rukun agama seberiji. Rukun agama lucu. Rukun agama hiji hanya kalau naik panggung jadi ditanya apa ya? Hiji. Rukun agama api-apinya mau. Hiji rukun iman, 2 rukun Islam, 3 ihsan. Iman, Islam, ihsan. 3 iman, Islam, ihsan namina nanti rukun tak gitu. Sekolah agama teu. Iman, Islam, ihsan eta teh rukun agama. Rukun iman saberiji? Rukun iman genep. Rukun Islam 5, ihsan. Ihsan hiji. Rukun iman 5, genep. Rukun Islam jadi sabaraha jumlahna? 11. Sama ihsan hiji jadi ibu sok nguping teu sia mah cilaka 12. Cilaka 12 teh naon? Zaman nu teu ngamalkeun rukun agama berarti cilaka 2. Hari ibu sok nyebutkeun cilaka 12 teh naon? Cenah cek baturnya. Tah, cilaka 12 teh zaman nu teu ngamalkeun rukun agama, rukun iman, rukun Islam dan ihsan. Oman tah salat teh bagian daripada rukun Islam. Baik dan buruk tolak ukur agama urang teh kumaha salat. Amal ibadah urang ditampi sareng henteu kumaha naon? Salat. Sehebat apapun, semegah apapun satu bangunan, andai kata tidak ada pondasi, maka bangunan bakal naon? Hancur. Agama urang tiangna agama teh naon? Salat. Tiangna agama Islam teh salat. Awalu ma yuhasabu bihi abdu yaumil qiyamah as-salat fa in saluha saluhat sairu amalihi wa in fasada fasadat sairu amalihi. Amal nu pangpaina dihisab jaga di yaumil qiyamah teh urusan naon? Lamun laras salatna maka amal nu saresna bakal naon? Lamun hancur salatna nu saresna bakal naon? Hancur. Tinggal ka dieu Bu. Ieu naon? Tutup gelas. Ieu bayangkeun Islam, sampurna Islamna lamun 5. Hiji naon? Syahadat 2, 3, 4, 5. Lamun jalma teh ibadah haji kaburu maot atau ayeuna can ibadah haji padahal magaduh di aku kena Islam. Beunghar ngan can ibadah haji di aku Islam. Masih Islam Bu. Tacepeng kena ieu tutup gelas teh. Lamun teu puasa Islam kene. Lamun teu zakat di Tasikmalaya lamun umat Islam nu beulaleunghar zakat sadaya mulai fakir miskin. Pertanyaannya, kalau di Tasikmalaya masih banyak fakir miskin, berarti banyak orang yang kaya teu naon? Teu zakat. Tapi di aku Islam. Tapi punten, kira-kira ieu tutup gelas lamun dicepeng ku hiji tiasa moal. Hartosna lamun jalma ninggalkeun salat coplok agama. Nah, teu cukup ku sahadat. Sahadat mah pintu masuk masuk Islam. Eusina kudu naon? Salat. Berarti lamun jalma teu salat coplok naonna? Agamana sok sanaos KTP-na naon? Islam. Mata lamun aya umat Islam nu ngaku Islam KTP-na Islam tara salat eta teh jaga nu kana surgana teh naonna? Otak pabalata KTP-na surga. Eueuh jelemana kana naon? Kana neraka da teu naon? Teu salat. Ibu gaduh sametan? Sabaraha juta? Hoyong lunas hoyong. Ibu lamun aya nu sumping ka ibu nyanak arto 100 juta. Cekap. Ieu arto 100 juta kanggo ibu, wios ibu teu kedah pindah agama. KTP ibu Islam. Bade ngaos seperti ieu mangga. Cek eta jalmi nu nyanak arto 100 juta, ibu abdi mah nyuhunkeun kieu we. Ieu arto 100 juta kanggo ibu, mung abdi mah nyuhunkeun engke salat subuh kantunkeun sakali. Ditampi moal. Ning rada rehe. Tapi moal Bu. Ulah bari jeung mendudet nyebut moal. 100 juta tinggalkeun salat sawaktos ditampi moal. Ah, jiga nu mikir keneh. Moal. Oh, da eueuh duitna nya. Betul. Moal aya da teh nu masihan artosna, tapi punten tidak sedikit orang ngabelaan duit bati 1000 2000 wani ninggalkeun naon. Komo deui di buruhan
100 juta. Leres Bu. Itulah. Padahal duit 100 juta tidak ada artinya di hadapan Allah andai kata kita meninggalkan sholat. Sampai hari kiamat sholat yang pernah kita tinggalkan mau kepenak deui sholatnya eta Bu. Sing digentosan jungkir balik oge. Apalagi di hajat. Terus cekap. 3 poin canakeun ibu sadaya, hiji naon? Islahul akidah. 2 islahul tarbiyah. 3 ibadah. Seueur keneh 3 we cekap. Mudah-mudahan nu didugikeun sing manfaat dibekeleun ibadah urang ka Allah Subhanahu wa taala. Aya canakeun ngaos ayeuna Bu aya? Alhamdulillah. Terakhir pidoana ti sadaya insyaallah abdi dina dinten Mingon Enjing dinten Ahad jam 1 tampil di TV One dalam rangka acara Damai Indonesiaku. Eta ge mun dionang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.